Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sonten penting pilih waktu nu cocok sedayana wargi anu parantos sumping ke acara dongeng Sunda. Sakadi kurang nyanggakeun syukur ka Gusti Nu Maha Kawasa anu parantos maparin rahmat sareng kesempatan dugi ka urang tiasa patepang suara dina acara anu pinuh ku budaya jeung carita ieu. Acara ieu diayakeun kalayan tujuan pikeun ngaraksa jeung ngariksa kabudayaan Sunda, utamina dina wangun dongeng-dongeng karuhun anu pinuh ku piwuruk hikmah jeung kasatiaan kana alam jeung sasama. Mugia ku ayana acara ieu barudak tepi ka kolot sadaya tiasa ngaraosan nikmatna ngadengkeun dongeng, ngarasakeun kahirupan karuhun sarta ngajaga warisan budaya urang nu kacida punjulna. Hayu urang buka acara ieu ku hate nu kabuka jeung kabagjaan. Sampurasun wilujeng ngadangukeun. Warga anu ningali eta kaayaan ti kaanggangan mungguh jati pating lalenyap hatena lantaran waas tempo beuteung jalma bakal ambrol disabet pendog mangkasam. Komo pikeun biinah mah lain deui lelenyapanana jeung beuki teu ngarti kunaon salakina bat jadi buas kitu tindakanana. Tapi mungguhing Allah mah maha adil ka mahlukna anu kaancam bahaya pati tangtu moal ngantep. Estu salawasna bakal mere pitulung kumaha bae carana. Harita oge samemeh bedog mangkasam bener-bener keuna kana sasaran ngadadak tinu bala aya sato anu bijil warna abu-abu semu coklat bari sasagrok tuluh terus lumpat ke tengah pakarangan nubruk ka nu keur tarung jeung ka nu lalajo. Atuh buriak anu lalajo teh langsung pating buriak lalumpatan ka imahna sewang-sewangan leuwas jeung sieun lantaran aya bagong nubruk. Kabayang ya keur ngarumpul karena rempok aya datang bagong kusuruduk. Malah saware aya nu pating galarung nahan kanyari sabab labuh jeung silih tubruk jeung batur. Bahrahur riweuh bari lumpat teh sabab sarungna morosot suku pakojot. Aduh Allah tobat Gusti. Aduh. Nasib teh kieu teuing aduh. Bahrahur terus lumpat deui sarung mah jual we di puruan. Kocapkeun mangkasam anu teu jadi nyebetkeun medogna lantaran kaburu ngacleng. Bedogna atubruk bagong ngajadikeun hatena reuwas jeung kaget. Tapi eta kaayaan teh mungguh jadi hiji kesempatan pikeun Mang Diman mah gesan kabur ninggalkeun eta patempatan. Lantaran sadar ayeuna mah dirina moal sanggup ngelawan mangkasam nu tetela garang tindakanana. Ku kituna teu micen deui waktu bareng-beng Mang Diman lumpat nakar tenagana sangkan tarik lumpatna teu nolih deui ka tukang atawa kaayaan. Babakuna mah sieun aya nu nyusul. Penting harita di lembur kanci mungguh mata ketir jeung soak pikeun sakabeh pangasina komo sanggeus isuk-isuk kanyahoan mah imah pupuh lembur teh pejet. Nini Saleh masih kaayaan kapiuhan saurang oge
taya anu teu milu sedih jeung narangsa ras kuna si pupuh lembur sarta seutas sadar tina kapiuhanana pada nyecehan keluarga harita keneh gancang nerangkeun kajadian anu sebenarnya ditetek taya nu kaliwat yen Aki Saleh diterei buta di mana diruksak warga kabeh oge taya nu teu ngupahan karunya ka nasib Nini Saleh ditinggalkeun ku salaki ngan sakitu mah untung imah pejetna teu parna poe eta keneh oge geus beres pada gumean jeung dibebenah warga lembur diantarana sautas nguruskeun kaayaan Nini Saleh laju nyimpang ka imahna Mang Kasam hayang nempo kaayaanana bisi kumaha onam ari Mang Kasam tetela bisa nyendiwara nyieun tatu dina bagian badanna ngagunakeun sihir tatuna kot kabareulah tepak bedog katingali ku warga mah katut ku biinah diuk digigireun salakina dina kasur warga narpokeun dari pating arolohok kebayang deui kajadian tadi peuting munggu matak soak kareureuhnakeun nya oge warga aya nu geus teresep ka Mang Kasam lantaran jadi teu pikareseupeun budina tapi ari ningali kitu mah teu burung we watir daripada Mang karunyakeun terus pada ngupahan nah kunaon atuh mari Mang Diman teh bet jadi kitu petanya Kang teu puguh jol ngamuk jeung nyiksa ka jalma nu teu tuah teu dosa mitnah anu lain-lain ka Akang biinah bari netep kasakina pinuh kurasa kasalampangan nya eta Akang oge puguh teu ngartina sabab teu puguh jol narajang keur mah Akang teh soak keneh lantaran arek indit gawe ngadon dipegat buta di jalan malah pajarkeun Aki Saleh pupuh lembur dilegleg buta nyaan penting tadi mah kajadian teh mata kreuwas jeung kotir tah jadi kitu warga kabeh kade bisa aya nu ngadenge kana omongan eta jalma nyebutkeun yen kuring teh muhit kebuta umat ulah langsung dipercaya sabab eta kabeh ngan sangkaan mungkul malah kuring mah jadi curiga ka bagong anu datang teu kanyawan teh terus nubruk ka kuring sarta ka warga sakabeh nalika musuh arek disabat betengna ku kuring tah lebah dinya kuring teh jadi aya pikiran sejen boboh eta jalma alias Mang Diman teh muhit kabegu keur nyieun strategi sangkan hasil pamaksudanana ku cara ngacaukeun kaayaan lembur urang ngan hanjakal gagal kaburu dihalangan ku kuring tindakanana sarta Aki Saleh boa lain ditereuy ku buta tapi di ludruk bagong mayitna terus dibawa dipake tumbal saterusna eta bagong teh aja datang nulungan badegana anu kaancam pati ku kuring Mang Kasam pinter nyaritana teh mangsa ngabalikeun kaayaan anu sebenarna bari hatina mah seuri lantaran sakabeh warga langsung percayaeun kana caritaanana leuwih nate eta Mang Kasam boga kayakinan yengen sakadang bagong anu nubruk manehna jeung warga sejen teh pasti Johana alias Balaka Sadut sabangsa jeung dirina salaku siluman anu ngageugeul laut kidul warga lembur tembong siri reret jeung pada baturna dibarung ku bulu pundukna anu pating puriding rasa kasieun kahudang deui malah sanggeus cukup lila aya di dinya diselangku ngobrol sakedeung tur anu dibahas teh taya lian hiwal ti kajadian tadi peuting terus bae kabeh baralik ka imahna masing-masing tunda pamirsa kaayaan Mang Kasam jeung biinah katut warga sajena ayeuna cuang malihkan deui mangsa waktu ka tukang mangsa nyaritakan Mang Kasam keur jadi buta
sarta nyieun keributan tur nyieun Rajapati cara ngabina sapupuh lembur lantaran dendam. Sarta sanggeus hasil pamaksudanana terus bae balik ka imahna bari ngobah wujudna deui jadi rupa Mang Kasam kalayan teu kanyahoan aya nu narajang ti tukang nyaeta Mang Diman. Tur sabenerna mah harita teh aya deui hiji jirim jalma keur ngintip kana sakabeh teu kajadian tug tepi ka aya sakadang bagong bijil tea nu tinu bala. Terus tumbruk ka Mang Kasam katut warga anu nalingakeun mungguh teu kaliwat saha eta jalma. Horeng Jang Rosidin geuningan eta teh anu salila ieu boga tugas ngintip kaayaan lembur kanci. Tetela di eta lembur aya nu munjung ngan munjungna ka buta lain ka bagong. Saterusna Jang Rosidin ningali Mang Diman kabur kumanehna gancang diudag atawa disusul saacan kaburu jauh lumpatna sabab aya kapanasaran aya tanyakeuneun. Hei kisanak, dagoan heula hei. Jang Rosidin gogorowokan tarik pisan nitah Mang Diman eureun lumpatna. Tapi tibatan eureun mah lumpatna Mang Diman ngadon beuki tarik lumpatna lantaran nyangkana eta sora teh suarana Mang Kasam anu ngudag hayang ngapateni dirina. Ngan dasar sial Mang Diman nalika ngareretan ka tukang hayang sidik bari hareupeun mah teu katingali aya tatangkalan gede ngajelgir. Nah atuh hari jeger teh tarangna diadu jeung eta tatangkalan tapi ka buncunur sagede endog. Kaleong blug kulitik. Aduh tobat nyeri. Mang Diman nepi ka labuh harita teh awakna ngaguliti kana rungkun manjah. Terus yang saya hese ojah roroesan hese cengkat sedengkeun anu ngudag kadengena beuki deukeut. Palang siang penting ieu aing paeh bari ku keungeun jalma anu geus ngawadalkeun anak aing. Mang Diman palang siang bakal paeh sabab nyangkana eta teh anu ngudag manehna kusabab digebrus kana tempat anu legok tur handap. Jadi hese we arek cengkatna deui teh ngadon yang saya bari roroesan dihandap. Tapi dina kaayaan keur kitu logodor aya leungeun disusul ku sora nu nyarita sedengkeun jalmana teu katingali. Aing galamang kenyang ieu panangan abdi ceuk Jang Rosidin anu nyarita teh bari ngasongkeun leungeun ka Mang Diman. Saha eta? Mang Diman hayang keeces heula kana eta sora bisi ngahaja Mang Kasam anu arek berdaya ka dirina ku cara kitu. Mata karita ngadon Malik nanya, iya abdi sareng Ujang Rosidin. Mang kurang hilir teu kedah sieun-sieun da ayeuna mah da aya Mang Kasamna oge teu teras ngudag margi tadi teh katinggalna bangun anu rubuh kasuruduk begu kitu tah Mang, ceuk Ujang Rosidin ngajawab leuwih ngayakinkeun. Oh tapi kela mun bener Ujang teh ngaranna Ujang Rosidin di lembur hilir cik sebutkeun indung bapa teh saha ngaranana jeung naon pakasabanana sok keur jawab anu bener. Sedengkeun Mang Diman can yakin 100% yen anu ngomong ka dirina teh Ujang Rosidin. Ujang Rosidin teu kaleket gancang ngajawab, mohon mangga ku abdi ayeuna cuang walor patorosan ti Mang. Ngaran pun bapa katelahna Bah Jamin pun biang katelahna Bu Jumiah pakasabanana nyakana tani belak palawija gitu walarna ti abdi mah Mang teras langkungna ti eta Mang teh kagungan calon minantu putrana Aki Anjali salaku pupuh lembur
jenenganana diding surading kitu manawi saketerang abdi mah ayeuna. Nampa jawaban kitu kakarak Mang Diman teh bungaheun hatena jeung percaya sabab yakin ayeuna mah eta teh Ujang Rosidin tetangga calon menantuna. Geus kitu mah geplengan Ujang Rosidin teh wak dipake muntang terus hanjat ka luhur ku Ujang Rosidin rada dikenyang kalengeunna harita teh. Alhamdulillah panggih jeung Ujang di dieu. Natas di mana atuh Ujang teh geuningan bet aya di dieu lembur anu tangtuna bae ari bari apal aya kajadian tadi anu lumangsung. Mang Diman sageus aya di luhur mah gek diuk bari ngarenghap ngatur napasna kituna teh teu burung bisa nanya kanten anu tarang mamang margi abdi saterasna seleres mah tadi sami nuju ngintip kena tindakan Mang Kasam anu ngabinasa warga dina wujud buta sarta saotas ngalaksanakan pamaksudanana. Eta buta teh katingali teras mulang bari robah deui jadi manusia. Katingali teras mulang bari robah deui jadi manusia. Tur pangna kitu abdi aya di dieu teh memang nuju nalungtik kayan lembur kanci emban tugas di pupuh lembur malih di lembur uruk katut lembur nagrak oge nuju aya nu nalungtik ya teh patali sareng kajadian anu teu moe bakal lembur hilir mangsa mendak sakadang bagong margi penasaran eta teh bagong asli atanapi bagong jadi-jadian cek jang ari rumpatna eta bagong ngarahna ka belah dieu nuju katilu lembur anu dicuriga ku kuring ketut pupuh lembur. Oh ada atuh ari kitu mah Jang kumang lili rojong pisan da amang oge osok kadenge mah yen di meh unggah lembur mangsa bal Cipeting sok aya bagong ngalumprang kulamprang malah jadi oge kungsi aya eta sakadang bagong teh ngaliwat terus nubruk ka sakabeh warga jeung ka kuring nalika keur tarung jeung buta rupa Mang Kasam. Tapi kela Jang ngobrolna tuluykeun deui bari leumpang ngarah Mang bisa tere mulang ka lembur sabab pamajikan bisi neangan peda geus peuting kieu can bae mulang. Oh mangga Mang mangga tapi nah Mang teu wartos heula kitu bade lami angkat-angkatan mengi ieu. Ya eta Mang teh teu nyarita heula Ujang da sugan mah moal nepi kali laki lumampah teh. Ayo Ajang cuang yeuh ngobrolna bari lumpang geura sabab aya obrolkeuneun ka Ujang bisi hayang hafal pangna Mang galungan jeung eta si mangkeluk lantaran panjang lalakonna. Oh kantenan wae atuh Mang abdi hoyong terang jujutanana kawit Mangna Mang ngarah-ngarah ka eta jelema kawit pangna Mang ngarah-ngarah ka eta jelema. Harita Ujang Rosidin jeung Mang Diman ngobrolna dituluykeun sabari leumpang sabab ngarah bari nepi balik ka lembur. Mang Diman anu ngajelaskeun pagah anakna diwadelkeun ku Mang Kasam komo aya bukti warga bari salaku pupuh lembur anu jadi korban. Tapi cak tunda heula kaayaan Mang Diman kata Ujang Rosidin anu ngobrol bari terus leumpang ayeuna cuang caturkeun deui di pilamburan keur mah marojengja hate bimaya teh lantaran salakina teu bae balik sakituan cimeh geus tengah peuting kari-kari di luar aya nu pahibut loba jalma lalumpat jiga aya udageun atuh kapaksa nya salamah oge anu geus sare tibra kapaksa jadi ngulisi kudang lantaran kegandengan ku nu ribut di luar. Aya naon nya emak di luar mani pahibut apa atus uwi teh acan emak atanapi ngiring ngarudag bagong da geuning di luar nyarabetkeun aya bagong cek Nyi Salama anu tumaya kitu ka indungna. Sedengkeun bimaya ngadon rumahu ditanya kitu ku anakna teh da puguh sarua bingung salekina eueuh bae balik. Nyaeta acan puguh ge Nyai
Hayu cuang milu ngudag sugan diri itu aya bapa hidup milu milu ngudag beku cek Bimaya ngawalon. Mangga mak, ayu abdi gebat jadi penasaran anu kumaha hari begu. Bimaya jeung Nyi Salamah tetela sapu kayang nuturkeun anu karudag begu sekaligus sugan aya Mang Diman Mang Dimana keur ngilu ngudag. Tapi barang duanana keur kalu tapi barang duanana kaluar ti imah bari marawa obor burung. Tetela anu ngudag begu teh nungtutan geus jarauh manten bari geuning lain warga urang dinya da harita oge. Kebenaran pupuh lembur anu katelakang adang bijil di mana bari gancang nyamperkeun ka Nyi Salamah katut Bimaya anu tuluy ngajaranteng di buruan bangun bingung ku pipetaeun. Bade kamarana atuh Nyai teh bet kaluar ti bumi eta deui bari nyandak obor sagala rupa cekak kadang heraneun. Bimaya ditanya kitu ku pupuh lembur teu joel langsung ngajawab harita ngadon ngahulang jiga anu bingung. Kan untung Nyi Salamah hidang ngajawab. Abdi sareng pun biang teh bade milarian pun bapa ki puhu margi ti siang keneh tug-tugi ka wayah kiwari tacan aya mulih hari nyarios cenah moal lami sonten ge bakal mulih dupi anu nembe warga urang mana ki puhu geuning ribut pajarkeun aya begu. Pupuh lembur tembong krung halisna meh tepung tapi gancang nyarita deui harita teh sarta rutret ngabagikeun panenetepna ka Bimaya jeung Nyi Salamah. Cag urang tundala isukan dilajengkeun deui kana episode salajengna.